Ajang selanjutnya yaitu wanita kasana yang disampaikan oleh guru dan orang tua kita Syekh Al Makarom Kyai Haji Adi Amai Kamaluddin Samsu Merep SAG untuk waktu dan tempat kami hadirkan. Bin Baraka wal Karama Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah Sayyidina wa maulana wa mawalah amma ba'ud. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah al-ayah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kafa bil mauti mau'izah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala zalika minasyahidina wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil al-mukarramun. Para alimil ulama ju'ama kiai sesepuh tokoh masyarakat wabil khusus guru dan orang tua kita bersama yang kita ta'zimi, yang kita cintai, yang detik malam hari ini alhamdulillah dengan sebab wasilah beliau kita dikumpulkan di majelis yang mulia ini dalam rangka takziah malam kalimat apakah tujuh? Kalimat pangresana almarhum Bapak Ahmad Radi. Kuhal sarupik itu sebab wasilah anjena ngikuti kana amaliah anu sama sareng jamaah anu hadir dina wengi ayeuna mengikuti ajaran yang sama kalayan guru anu sama dengan rasa anu sama nyaeta melalui al-mukarram wal-muhtaram ad-da'i ilallah wal-mujahid fi sabilih al-maqsud Abah Kiai Haji Junaidi al-Baghdadi. Sok tepuk tangan we da maulana haon. Betul. Daun parmina dulu rahimakumullah. Lamun berbicara takziah tentang kematian almarhumah geus yakin manusia makhluk anu bagja hirup jeung kahirupanana baik di alam dunia maupun di akhiratna.
Nah, habet abi yakin sabab mohon maaf urang mah can puguh maot aya nu ngaduakeun. Urang mah can puguh maot aya nu nyolatan. Urang mah can puguh maot aya nu ngamanakibankeun tapi almarhum ketika semasa hidupna anjeuna selalu dekat sareng masyarakat, begitupun sabadana ngantunkeun anjeuna diduakeun lain salah kadar ku hiji dua jalma. Bahkan lamun ningal katerangan doa ul arba'in ka doa il wali wa doa ul wali la yuraddu, doa 40 jalma eta teh bagaikan doa wali hiji, sedangkan doa na wali la yuraddu moal ditolak. Maka yakin almarhumah ieu manusia anu bahagia. Yakin almarhumah manusia anu geus dibahagiakeun ku Gusti Allah. Maka naon sih anu bisa dialap manfaat ku urang ketika takziah kanu ngantunkeun gitu. Sabab cek Kanjeng Nabi kafa bil mauti mauido, cukup keur anjeun ngadatangan jalma anu maot jadi pitutur alap contoh jadi ibarat geusan bekal anjeun hirup di alam dunia. Begitupun ketika urang menghadap ka Allah Subhanahu Al-Mukarram, guru dan orang tua kita bersama yang alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah. Sebab anjeuna pula Abah Kombes menggerakkan jamaah, memberitahu jamaah ketika malam ini mau hadir ke tempat ini, jadi urang oge milu hadir, betul? Al-Mukarram Abah Kiai Haji Dr. Randes Wawan Gunawan S.E.M.S.I. Dengan sebab perjuangan beliau, dengan sebab apapun yang beliau lakukan, ceramah di mana-mana, ngisi tausiah baik di daerah Jawa Barat maupun di luar Jawa Barat, semoga Allah senantiasa memberikan kesehatan ke anjeuna, tambah-tambah mustajab doana. Nah, rupa disampaikan ku Abah Kombes semoga menjadi ilmu yang bermanfaat kanggo urang sadayana. Amin ya rabbal. Dulu rahimakumullah, abi moal panjang lebar dina cacarios margi urang sadayana dina ieu wengi mung salah kadar hiji takziah, nu kaduana bade dzikiran kana ngaduakeun almarhum, namung saalit anu hoyong disampaikeun ku abi. Tadi parantos kauningan ti pangersana guru urang sadayana sesepuh di ieu kampung, walaupun anjeuna tidak mengakui sesepuh, tapi yakin anjeuna moal mungkin dipiwarang nyambut lamun teu dianggap sepuh ku urang dia, betul. Margi kategori sepuh teh aya tilu, kahiji aya kolot memang geus kolot umurna. Kadua aya kolot karena memang dikolotkeun. Katilu aya nu kolot memang kokolot. Ari kolot anu dikolotkeun mah sanajan usiana masih muda tapi memang geus koloteun, maka otomatis di kolotkeun. Sabertos pangeresa Sayyidina Mukarrom Kang Ajengan di dieu nya usiana mungkin baru 17 tahun. Mungkin. Tapi kumargi koloteun maka di koloteun gitu kaiji. Jadi aya nu kolot memang dikoloteun, aya anu kolot memang geus koloteun, aya nu kolot kokoloteun. Aya nu kokoloteun mah heuh kitu lah mane nyaho. Namung tadi anu disampaikeun ku anjeuna
pangeresa almarhum teh parantos mulih kajati mulang. Yuk, bahasa iya we nuku abi hayang digaris bawahi. Naon sih nu dimaksud mulih kajati mulang ka asal? Urang sering mendengar umpama inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Parantos mulih kajati mulang ka asal pangeresana Ustaz Misran. Umpama. Apaan aing mah contoh ah. Semoga ajaran sing panjang umurna. Doakan sing panjang umurna. Urang manaon sia eta mah hirup keneh. Sorangan sia modal. Bahasana parantos mulih ka jati mulang ka asal. Sabab manusia hirup di alam dunia memang kudu mulih ka jati mulang ka asal. Sok sanajan can maut sekalipun urang teh kudu bisa mulih ka jati mulang ka asal. Berdasarkan sebuah makalah nu disampaikan ku Al Umar Ibnul Khattab, mutu qabla an tamutu. Ngerti itu mana? Oh, ngerti itu? Pak ingat saya jangan beratuan. Hayang ngerti? Saur al-imam Umar Ibnul Khattab salah sawias sahabat Rasul Khulafaur Rasyidin, beliau menyampaikan sebuah makalah mutu qabla anta mutu, kudu bisa maut anjeun samemeh anjeun maut, hartina lain keur hirup anjeun kudu di ruang kerepes. Tetapi sing bisa ngarasakeun mati sebelum kematian datang menjemput ka aranjeun sadayana, Abah Yai anu sering menyampaikan ka urang sadayana, matilah kamu dalam kehidupanmu dan hiduplah kamu dalam kematianmu, atau salatlah kamu jika kamu tidak merasa bisa salat, tapi jangan sekali-kali salat jika kamu masih bisa merasa sholat. Hatina punten lain ngalarang sholat, tapi jika anjeun masih bisa ngarasa diri anjeun ayeuna anu sholat, diri anjeun anu berbuat baik, tapi kebaikan eta anu dilakukan lamun ngarasa diri anjeun sorangan tanpa disandarkan karena kuasana Allah, engke anjeun hirup di alam dunia ngalaksanakeun kebaikan, moa kapetik hasilna ka alam buahna ketika anjeun tepi ka akhirat. Naon sababna? Sabab kebaikan nu dilakukeun di alam dunia anjeun ngarasa diri anjeun anu mampu tanpa pasrah sumerah diri ka Gusti. Sedangkan manusia di alam dunia la haula wala quwata illa billah. Manusia hirup di alam dunia la haula wala quwata, teu aya daya jeung upaya ketika anjeun ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah. Yakini lain daya jeung upaya anjeun, tapi illa billahil aliyil azim, itulah daya jeung upaya na Gusti Allah. Yo, naon sih mulih kajati? Urang teh kudu bisa mulih sajatining manusia. Manusia teh hirup di alam dunia teu boga naon-naon, awaluhu nutfah wa akhiruhu jifah. Ari awalna manusia teh nyaeta tina nutfah, tina cai anu hina. Cai naon? Cai mani. Tong mah semji eta jeung cai mani teh. Hoda bener sok mata geuning manusia mah mani geulis. Ya, mani kaset toh, mani hidung, cicim iya mah manu, mani masuk salerinya, iya mah jelma sok jelma gini, cina mani gelis, mani kaset, mani hidung.
matang. Itu yang salah posisi sih kan aja. Akan baik, orang mah anu geus maot, macet tadi teh geus buku bunga, betul apa enggak? Geus buku bahagia, ayeuna urang hayu, urang alap contoh, naon nu bisa dialap contoh ku urang tinu geus maot? Matak manusia mah awalu hunupa, awalna tina cai mani. Mani geulis, matak mani kabeh. Mani goreng. Nyaho, dan manusia di alam dunia mah moal leupas tina jodoh-jodoh. Abi sering nyampaikan ayah berang ayah ting ayah benghar ayah ayah anu jangkung ayah anu ayah anu mancung ayah anu ayah anu bodas ayah anu lamun abi nyebutkeun ieu jelema bule eta apa eta berarti eta fitnah mitos eta betul apa enggak fakta apa mitos ayo ini mah berbicara fakta-fakta saja lah lain ahina lain dia mah berbicara keadaan bersyukur nu jelas ieu punten nu geulis lain kudu disombongkeun anu goreng lain kudu diratapi bener apa henteu da geulis jeung goreng ge eta teh pemberian ti Gusti Allah mohon maaf aya anu geulis bersyukur ku sabab diciptakeun nu goreng. Sok anjeun salam dunya lamun sarua geulis wae sebut panggeulis moal. Betul apa enggak? Betul apa enggak? Abi sering nyampaikeun justru lamun nu geulis mah simbolna simbol teu istiqomah. Beda jeung nu goreng istiqomah. Budak leutik keuleutik geulis remaja geulis parawan dikawinkeun nini goreng geus mah geulis terus. Oh wah nini punten nininya punten nini punten kan nini da teu aya nini anu geulis nini mah peot fakta apa mitos oke. Tapi coba nu goreng, letik goreng, remaja goreng, kerkawina goreng, nini. Nu goreng mah goreng. Hidup goreng. Menjelas yakini geulis jeung goreng pemberian ti Gusti Allah. Hartina yeuh urang mulih ka jati sajatining manusia teu boga naon-naon jeung teu bisa naon-naon, maka naon urang disombongkeun ku anjeun hirup di alam dunya. Anjeun sombong ku kabeungharan aya batasna. Anjeun sombong ku ilmu aya batasna. Pangboro-boro wah aing jago. Mohon maaf, sajago-jagona jelema punten dulur ngalayanan hayang ngising mah urang bisa. Ayo jam 2 peuting si hayang ngising jelema jago sugan bisa make jurus. Oh. Aya geu anu jago nakis ilmu hayang ngising. Oh, jam 2 peuting si ceuri. Ngeboranan oke ke KWC ini namanya modal dina kasur. Ayo ku sales mah wae mane jago hirup sales mah wae abah kombes pangkat kombes umpama diri di bae sales mah anger we. Aduh cacap kombes kok sia RT. Komo aing RT acan. Betul. Hartina hirup manusia di alam dunia mah teu bisa sombong ku satu keadaan. Naon sababna? Mulih ka jati sajatining manusia teu bisa jeung teu boga naon-naon. Nu bisa jeung nu boga adalah Gusti Allah. Tah ieu nu disebut mulih ka jati. Mulang ka asal cai mulang cai malik cai ngocor. Jadi ya Allah eta bahasa kolot
indah tapi orang tidak paham kadang-kadang. Cai mulang, cai malik, hirup mai, cai teh sumber kehirupan. Punten dulur, hirup di alam dunia KBG butuh karena cai bener bangde. Ayo, nyen bala-bala make cai ari nyen comro. Nyen bata oge. Nyen kenteng oge. Nyen budak oge. Cicing siapa budak goblok panghulana. Curiga ini tak. Sok noong enong hiya jika nanti. KBG make. Bahkan di awak kurang hampir 70% eta usina cai, cerik cai kesan. Lamun kieu KBG loba cai. Bahkan jalma kekurangan cairan dehidrasi tidak tertolong bisa isdet. Nah, kita nenek isdet. Wah, boro-boro ayahnya nak isdet. Isdet teh upami bahasa kali oyor nama mod. Pupus atau pupus teh meot. Teu maot. Ari maot teh pae. Hampurannya rada kasar bahasana. Dari sebutna Purwakarta dai kasana Garut soalna. Ya dah heureus genderong urang Garut mah. Gembae kasar. Kajeun kasar kajeun? Kajeun. Bisi urang kali aya dayang halus bahasana onang geus sia manuk halus ceramah di dieu. Heeh bisi urang dieu. Bisi nama kasar bahasana onang manuk halus ceramah di dieu geus. Empek aing mah ngalarang. Mau ngambek, mau kasar, mau ngambekan, mau ndak sih atau ngambekan mau. Oke. Nah, jalma hirup di alam dunia teh mulih ka jati mulang ka asal, cai mulang cai malik. Hartina hirup mah bakal mulang kana diri sorangan. Lamun anjeun melak cabe maka bakal jadi cabe. Lamun anjeun melak ayeuna bonteng bakal jadi. Hartina jama melak hade dipetik nage. Lamun anjeun melak goreng bakal metik. Maka dulur ya punten ceuk tadi tea urang teh lamun nugeus maot tingali nugeus maot. Lamun aya jama anu geus kantunkeun di alam dunya anu maot mah can pernah nawar kanu hirup. Ayo, nu maot. Tuk maot. Jalma maot. Apa maot? Apa itu maot? Apa itu maot? Maot. Tadi dia tadi maot. Anu geus maot mah tara nawar kanu. Rek mani pake naon teu pernah nawar tah urang ge ulah pernah nawar hirup kahirupan kanu maha hirup ya Allah ya hayyu ya qayyum ya Allah ya hayyu ya qayyum sabab urang mah lolobana hirup di alam dunya teh lolobana war kanu maha hirup dibere halodo nawar Gusti halodo teh panjang-panjang teu wilaila teuing. Ari usum halodo mapan kadang-kadang modal babari obe hese. Oh eta. Nawar ci atuh Gusti bere hujan. Sapoe hujan, saminggu hujan, tilu minggu hujan, sabulan hujan, dua bulan. Ya Allah, nawar deui wae. Nah, ieu Gusti teu mikirnya hujan teh meni jam sabaraha jam sakieu wae. Mana calana budak can galaring. Ya Allah, urang mah lolobana dibere dagang sepi ngomel. Dibere rame. Aing mah dagang di Gusti teh capek ieu. Oh, aing sia kahayangan naon cek Allah. Eta mah urang ditu. Ngan enak keur didari jelema na. Oh, cici mana itu mah sepi eta. Urang ditu jelema na.
lanjut dulur ayo tingali naon nuku di alam coklat contoh tinu maot ya hiji nu maot macan pernah nawarkan hirup nu kadua tingali lamun urang geus bisa lamun cik abah yai matikan rasamu dalam rasa memiliki matikan dirimu dalam rasa memiliki apapun yang kamu miliki sehingga keluarlah sebuah bahasa milikilah apa yang ingin kau miliki tapi jangan sekali-kali kau merasa memiliki dari apa yang kau miliki. Cukuplah kau merasa memiliki dan dimiliki oleh Allah. Ini bahasa memang simpel tapi lamun di jeroan ya Allah bahasa hakikat banget. Naon sabada dulur miliki apa yang ingin kau miliki tapi jangan sekali-kali merasa memiliki dari apa yang kau miliki. Cukuplah kau merasa memiliki dan dimiliki oleh Allah. Hartina pek naon hayang naon wae ku anjeun hirup di alam dunia tapi omat tong ngarasa ngamilik-milik kana nu dipimiliki ku anjeun ilmu tong dimiliki ku anjeun dala ilmu lana illa ma 'allamtana jalma moal boga ilmu lamun Allah teu nitipkeun ilmu. Wah ilmu cenah bisa ku masantren alila abah kombes teu pernah masantren ilmuna lumayan bahkan menurut simkuring bukan lumayan luar biasa. Luar biasa mondok di pantura mawa umat mamon maaf ieu kasa ku abi hayang mawa umat duaan tiluan opatan susah anjeunna muka majlis di mana-mana tapi ku Allah diramekeun tepuk tangan buat beliau nih saksi hidup Pak Amil Supanma beliau dari mulai lintas Medan, Lampung kemana-mana beliau ngikut dulu sebelum sibuk, enak sibuk aja nak. Jadi pada-pada punya sama Abi dulu sama dengan beliau, cuman sama-sama punya kesibukan di seakan-akan pisah ranjang. Tapi aing lain papirang di kerajaan. Sebutku jelaku setelah kilu abi ama yang abang kombes goblok kita tadi ngomong. Ciu saya dia. Harinya mohon maaf sama-sama disibukan ku keadaan karena berlapis gitu loh. Jadi lesot iya muncul. Jadi pembaruan abang kombes gitu. Jadi mencetak beliau mah. Maka hadrat iya ilmu mah laiwo pada mondok nalila. Beliau tidak mondok punya ilmu. Tapi tong diturutan kumane aing mah rek pantura we nu ga ilmu modar sia kade. Kade yo. Mondokna di mana gitu? Mondokna di pantura mana mah? Tapi itulah padol ti Gusti Allah. Sarebu hiji audi kitukeun hartina dulur rahimakumullah. Lamun urang geus bisa ngamatikeun rasa tingali anu maot. Anu maot ketika innalillahi wa iyaa aya pengumuman. Amil anu rek ngawinkeun kadang-kadang eureun heula di cancel ke ngawinkeun nguruskeun anu maot. Anjeun anu tara barang bere tadina oge giliran anu maot tatangga ya Allah barang bawa. Bawa baskom. Bener teh ya? Bawa baskom make tali teh geuning. Naon talian kunaon teh? Taplak meja. Oh, taplak meja eusina teh aya beas tumpangan duit. Ya Allah nu ngewa taena ge datang bari ceurik bentah hampura-hampura urang can oh, bener teh anu maot. Dulur lamun anjeun bahkan mohon maaf nu hirup sibuk nguruskeun tempatna keur nu maot. Nu hirup sibuk nguruskeun bajuna anu maot. Nu hirup sibuk kabeh ya Allah ya Rabbi. Lamun jalma geus maot di alam dunia anu sibuk di anu hirup. Mani teu meunang mani ku sorangan. Ka kuburan teu meunang init ku sorangan. Oh eta. Anu keur dariuk wae ketika datang ayeuna anu maot langsung narangtung ngahormat. Bahkan supirna urang mah supir cukup hiji nu maotna opat di hareup dua tukang dua. 5 jeung tuh di payungan cenah tuh. Maaf ya Allah panas teu meunang kapanasan ieu anu maot diurus kabeh bahkan ka hutang-hutangna. Pangersa ajengan ngumumkeun para wargi bapak ibu sadayana upami dikinten-kintenkeun ieu mayit gaduh sametan mangga tiasa sumping kalayana kanu janten kula wargina sok hutangna ge diurus kunu hirup
kacai-cai nage di bere. Kan awal ini mah. Cicing hola iyo. Kurang-kurang ini emang biasa nu ceramah tadi bere saya itu biasa ini mah. Jadi aing mah lain mau tapi kan. Mantap, kurang dia mah nyangka aing hirup kene halus eta. Jadi mah nyokot aku sorangan lah gitu teteh. Apa anu modar eta diurus kuna hirup. Lanjut. Keun bae. Dulur rahimakumullah kan saeutik imah da moal patilila. Nya cayana datang nya. Lah kitu, tak eno hirup tak kitu nya, aya nu hirup sok minum da. Sok. Nah, lewat ka sadayana nya. Ari artis mah dangit kumaha geus teh kali. Lanjut. Yuk dulur ya. Anu maot mah kabeh diurus kunu hirup ka hutang-hutangna ditanggung kunu hirup. Maka lamun anjeun geus bisa ngamatikeun rasa dari rasa memiliki hirup kahirupan anjeun teh bakal ditanggung kunu maha hirup tingali Abah Yai. Abah Yai seorang pejabat, kurang tong Abah Yai, mohon maaf Abah Kombes lah daanya lah, polisi sote baheula daena mah geus ayeuna komisaris besar polisi teh geus Purnawirawan. Pagaweana naon molor aing nyaho. Tapi mobil teboga torojol mobil anyar, mobil ieu digadekeun pake dakwah aya nu anyar. Ting di mana tanya di mamanya Kiai Eki. Betul apa enggak? Mohon maaf, regulanan terbingung main nama. Nungirim beas, nungirim lauk, nungirim sabarupa, yakin. Maaf, mohon maaf. Lamu urang geus bisa masrahkeun diri ka Gusti Allah, sanajan teu usaha sekalipun, lolobana mohon maaf kiai pejabat. Pengangguran Jawa Barat. Abi sukses hirupna. Isuk-isuk sukses. Orang sukses, isuk-isuk sukses. Bangun tidur. Anjir ku terus mandi. Kita baru udah bangun tidur, ku terus mandi. Tidak lupa menggosok. Terus. Dulu rahimakumullah mohon maaf. Jalma anu geus bisa mematikan rasa diurus hirup kahirupanna kunu maha hirup. Kahutang-hutangna dibayaran kunu maha hirup hartina kieu. Lain hartina urang kudu berpangku tangan tapi lamun anjeun geus bisa mematikan rasa sasulit apapun kahirupan nu digaweanku ku anjeun ja'alallahu min kulli hammin faraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Allah bakal memberikan jalan keluar tina setiap permasalahan anu ku anjeun dialami. Anjeun bingung menghadapi sesuatu maka anjen bakal diberi jalan keluar torojol malaikat penolong. Alhamdulillah. Mohon maaf seperti penting ayeuna da mungkin tuan rumah kitu nyangka rek loba anu datang. Betul apa enggak? Nah cuman karena kebaikan almarhum semasa hirup di alam dunia na, maka inilah kebaikan-kebaikan yang dilakukan kurang sabab cai ngulang, cai malik, cai ngocor ke astana artina ya hirup di alam dunia teh lain ayeuna wungkul tapi bakal ngocor ke astana geus maot ge bakal karasa goreng jeung alusna naon dilakukan kurang di waktu hirup di alam dunia. Di alam dunia. Maka dulur rahimakumullah ya urang bersilaturahmi penting ayeuna di dieu. Malam besok ada urang aya kada istiqomahan. Malam Minggu ka pondok. Nah malam Senin ayeuna bulanan di Sokolimo. Bagi yang punya waktu diantos ka Sokolimo. Siap hadir? Siap. Bawa cak malaikat teh sia. Lanjut. Jadi hirup mah kumaha urang na anjeun alus kabatur alus ayeuna kaalusan nu bakal katarima ku anjeun. Anjeun goreng kabatur ka goreng anu bakal katarima ku anjeun. Kondok ya lah, lamun abi nyucapkeun kieu. Assalamualaikum jawab. Waalaikumsalam.
kursa kitu. Bener teh ya? Naon sababna? Sabab ti dieuna kur assalamualaikum. Bener teh? Tapi lamun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.